Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walladzi anzalal kitaba hudal linnasi ila siratim mustaqim. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shodiqul wa'dil amin. Allahumma fasholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin amma ba'du. Faqul qulallahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, al-ayah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man akrama aliman faqad akramani, wa man akramani faqad akramallah, wa man akramallah fama'wahu fil jannah. Sadaqallahul adim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Para alim ulama, para habaib, para asatid asatidah, alladzi lam yudkar ismuhum ta'diman wa takriman, anu kusim abdi dipihormat oge mugi ku Allah dimulyakeun, amin. Mudah-mudahan sadaya para alim ulama sing dipanjangkeun yuswana, amin. Sing diberkahkeun rizkina, amin. Sing dipasihan kakiatan dina mimpin santri-santrina, amin. Ya Allah, ya Rabbal. Oge teu hilap aparatur kepemerintahan, baik sivil ataupun militer, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, kepala desa beserta staf-stafna nukusim abdi dipihormat oge mugi ku Allah dimulyakeun, amin. Mudah-mudahan sadaya aparatur kepemerintahan sing dipanjangkeun yuswana, amin. Diberkahkeun rizkina, amin. Sing dipasihan kakiatan dina mimpin rakyatna, amin. Ya Allah, ya Rabbal. Oge teu hilap ka ibu-ibu, bapak-bapak sadayana nu sami hadir dina ieu tempat, eta ge sami nu kusim abdi dipihormat oge mugi ku Allah dimulyakeun, amin. Mudah-mudahan sadayana nu hadir dina ieu tempat sing dipanjangkeun yuswana, amin. Diberkahkeun rizkina, amin. Atuh nu boga budak parawan sing gancang kararawin, amin. Deuleu eta. Kawina sing kalalaki nu beunghar, amin. Kawina sing kalalaki nu soleh, amin. Kawina sing kalalaki nu kasep, amin. Anu tagog jeung potonganna ieu model kieu, ieu, amin. Itu nini-nini ngecalang ngaprek, amin, tertulus kunaon. Ya Allah, ya Rabbal. Puja kali puji urang sanggakin kehadirat Allah Rabbul Izzati. Rahmat salam mugi Allah limpahkin kejungjunan alam, yakni Kanjeng Nabi Muhammad. Tehilap ka para kulawargina, para sahabat-sahabatna, tabiin tabiatna dugi ka urang sadaya, salaku umat nunganutkan ajaran mantena, mudah-mudahan kenging syafaatul udma di yaumil jaza, amin. Ya Allah, ya Rabbal. Hadirin rahimakumullah, sim abdi hapunten anu tipayun neda agungnya paralun sane sim abdi kumawantun dume sim abdi tiasa nyaur dipayun,
tapi da ia mah kumaha da panitia gaduh panyuhun. Maka Nasim abdi hapunten ka bapak-bapak nu caralik di payun, ibu-ibu noge teka kantun, neng-neng nu garlis nu mata kayung-yun, nini-nini caralik na kade ulah bari manyun. Nu penting urang hirup sing raru, sabab sakedap deui urang rek ngayakeun pamilu, sakedap deui urang rek ngayakeun pamilihan kuwu. Nu meunang omat ulah sok gede hulu, nu eleh ulah sok gugurutu. Komo mun wani-wani ngaganggu, sabab rek meunang nu ieu oge nu itu. Angger harga beas masa kitu, harga minyak goreng sakitu, harga bensin oge sakitu. Komo cenah harga bensin mah sakedeung deui rek bitu, nepi ka urang dia mah geus teu kabeli keketu, nepi ka urang dia mah geus teu kabeli sapatu. Lempang oge make dampal suku, keur mah jalana batu, alhamdulillah masih keneh bisa nyat. Tapi satu acan Sim Abdi ngalajengkeun acara nepi ka ditu, Sim Abdi bade naros heula ka bapak-bapak sareng ibu-ibu. Kajen ngajina nepi ka jam 1. Nepi ka jam 3 teuing. Nepi ka subuh. Kajen nepi ka subuh. Alhamdulillah Pak Kuwu, horeng gaduh warga teh Pak Kuwu mah ahli ngabohong. Yes, sing karunya ka panitia aing ngaji nepi ka subuh, panitia sabaraha mere kardusna ka aing? Kira-kira. Ngan Sim Abdi hapunten ka bapak-bapak ibu-ibu sadayana, Sim Abdi bilih tepul dina ngaosna ke anu nyampurnakeun panginten Syekhuna Al Mukarrom. Insyaallah anjeunanana nu nyampurnakeun kana masalah pengajian dina ieu muludan. Sim Abdi menitos lungse. Jadi dina ieu pangajian tong lila-lila nu penting singkat, padat, balik menang. Ilmu nu mangpaat. Ya sia salah bae sih. Ilmu nu mang sabab tingkatan ngaji teh aya opat. Hiji tingkatan ngaji teh aya SDN. Nyaho SDN? Sudah datang nundutan. Saha? Nini-nini deuleuh. Terus datang ke pengajian, wah. Nomor kedua tingkatan ngaji teh SMP. Naon SMP? Sudah makan pu saha kuwu. Naon sababna? Can pernah aing manggih kuwu meuting di tempat pengajian. Nomor katilu tingkatan ngaji teh SMK. Naon SMK? Sudah makan kardus. Saha panitia kade poho ta kardus. Naon sababna? Sabab pernah aing pangajian teu dibere kardus. Oh, aing balik pasea jeung pamajikan. Cek pamajikan teh dikamanakeun, sok dikamanakeun. Marukankeun aing boga pamajikan dua. Cek aing teh mamah lain dikamanakeun, panitiana gelo, pohoeun. Makana ti mimiti ayeuna aing daripada balik pasea jeung pamajikan, hajeun pasea jeung panitia, kitu aingna. Ke rumah aing keuheul ti tadi ti kamari aing keuheul ka panitia. Ngaran aing jadi Cecep kemari. Ieu ngaran aing Muhammad Asep Saripudin Jeta, ieu ngaran jadi Cecep. Aing keuheul eta ka panitia. Teu diganti deui. Ieu Cecep ngaran aing keur waktu ngora nganjang ieu. Nomor kaopat tingkatan ngaji teh SMA. SMA teh sudah makan amal. Amplop di bae. Aduh, ampun ya Allah. Tapi keun wae teu naon, ngarah kadengen ku panitia teu naon. Ngan Sim Abdi hapunten saribu hapunten ieu meninggal tos lungse. Kamari Sim Abdi pangajian di Raja Galuh, kamarina di Sindangwangi. Ayeuna aing jadwal di Bandung ayeuna ya ngaji. Ngan kuku aing dibatalkeun ngaji di Bandung, nya aing di Bandung ke Bandung ngondang. Eta waas aing bari ngabak-barak sorangan, seuri sorangan, keprok sorangan. Eta ceuk urang Bandung ieu kiai salah nginum obat kitu. Jadi kapaksa aing ngaji di dieu, kapaksa aing ya. Isukan aing jam 4 ngaji di Malaysia, jam 4 di tungguan, dina acara nyundatan si Ipin jeung si Upin. Kadari itu mana jang, kadari itu. Jadi ieu badan aing geus lungse, ieu suara geus serak ieu. Ngan sok sanajan badan lungse suara geus serak, tapi alhamdulillah aing ari beuteung mah kadeuleuna lin. Pamajikan aing oge di imah kabawa lin. Da ari lintuhna kiai mah kumaha bulan. Bulan Mulud lintuh. Bulan Rajab lintuh pisan. Bulan Rawah rada kene lintuh. Bulan puasa leutik teh aing.
pikiran ku ecek bulan puasa nu murudan eueuh nu rajaban moal aya nu hajatan komo paling jago aing menang beas fitrah 4 kilo setengah buruh nyimaman tarawe eta ge bari bari ngarar bul biasna tararideung beas bulog diasupkeun meureun ngan sok sanajan aing bulan puasa eueuh nu ngondang ngaji sok sanajan aing bulan puasa eueuh pakasaban tapi pangeran maha welas maha asih ka kiai tatangga modar tiluan atuh aing kebantu-bantu tina tahlil. Oh, da di aing mamun aya nu paeh teh ka kiai sok mere beas 20 kilo duit 200 ribu. Teu 200 ribu ajeun hirup deui aing mah nu paehna. Oh, kitu aing mah. Teu kitu moal beunghar geus yeuh kehen. Encan tina tahlilna. Mun aing mingpin tahlil sok diburuhan udud sabungkus sarimi 2. Tong ditempolotikna. Kali 7 peting sarimi aing geus 14. Eta teh kakarak tinu saurang. Komo lamun sapoe nu paeh aya 5an aing bisa ngiridit motor leuta. Ladang tino alhamdulillah sia aing nu paeh alhamdulillah atuh aing kitu mah akur jeung aing aing mun aya pengumuman di masjid inna lillahi wa inna ilaihi rajiun aing mah dina hate alhamdulillah. Makanya itu satu bukti, itu satu ciri bahwa kiai dibutuhkan oleh masyarakat, betul? Lain ukur jelema nu hirup nu modar butuh ka kiai leres. Tong boro-boro jelema nu aya di alam dunya, orok nu aya di jero beuteung butuh kana doa para alim ulama, betul? Orok umur sabulan, orok umur 2 bulan, indungna huluna lieur, beuteungna seueul, badanna muriang, menta cai ka saha? Ka kiai. Umur 4 bulan nu khotiruh dipangajikeun deui ku saha? Ku kiai. Umur 7 bulan dipangajikeun surat Maryam, dipangajikeun surat Yusuf, neang deui saha? Umur 8 bulan indungna hujan heujeun orok ngetedekeun bijil gancang, neang saha? Sanu ngomong kiai. Atuh sia sing kira-kira aing mah santren salila-lila kudu noongan nu kitu. Gebrol budak lahir ke alam dunia tatkala indung jeung bapana teu bisa jadi jalma bodoh. Nitah ngadanan jeung nitah ngomatan ka saha? Ka kiai. Umur 7 petingna eta budak dipangmacakeun hadroh, dipangmacakeun selawat deba, dipangmacakeun barjanji ku saha? Isukna eta budak dipangmencitkeun domba dekahan ku indung jeung ku bapana, nepikeun ka kanjut jeung sukuna eta domba leungit ku saha? Lebe sia. Ya aing beki teu ngeunah wae ieu ngaji di dieu. Hei sia teh sing sopan ka kiai teh. Paling aing disuguhan cai herang deui duanana. Di aing mah teh cai herang teh dipake ngubaran jelema nu kasurupan. Heeh. Jadi lamun aing nu kasurupan ku aing disemur ku cai herang. Jadi lamun aing nginum cai herang berarti ieu kiai haus. Aduh, ampun begitu ngeunah bae aing jadi deui. Maka da pernah Kasim Abdi Pak lain hari jam 2 peting 2 minggon ka pengker aya jelema ngalahirkeun di candak ka bumi Sim Abdi. Ceuk salakina Pak Kiai, era mah era isin maksa kalangkung, istri abdi hujan heujeun orokna teu daekeun bijil. Ceuk aing hiih maneh ari ngaheujeun bebeja ka aing ari nyieun aing teu dibejaan. Kebagian ripuhna bae aing. Makana kiai mah hirupna barok. Barok. Mencintai para alim ulama pun baro, maka datang boro-boro kiai urang jati pamor, aing kiai leleti kanan, timimiti aing jadi kiai nepikeun ka ayeuna, aing beas can pernah meuli, dengan sangu can pernah meuli, udud tara meuli, nganjuk ka warung. Tah iya kiai nganjuk geus disengserikeun deui bae. Atuh sia teh sing taklim ka kiai teh kiai nganjuk sengserikeun. Ya keur jaman dewek leutik, keur jaman aing segede kiai ya. Ibu-ibu kersali siaran di karang bari ngararumpi datang kiai balik tablaik kakarak dehem tilu kali ibu-ibu gecung jeleng kali itu kali nu teu make tiung gancang make tiung nu teu make make up gancang make make up nu teu make busana muslim gancang make busana muslim era kiai rek liwat aing aing nangis jadi kiai aing balik tablaik liwat ke karang tatangga aya tatangga keur nyeuseuh montok samping nanying sat pingping na kadeuleuan eta aing dehem geus tilu kali tikoro hampir pegat kala kalawih luhur goblok teh. Atuh aing jadi lila di dinya. Bahkan aing pernah pengajian di Karawang, balik di Karawang aing mampir ke supermarket di Cikampek, pas mukakeun panto supermarket aya awe make androk mini make legbong. Susuna kadeuleuan saparo.
cek aing teh Gusti ieu meureun barokah salat duha teh. Rek peureum aing bising doraka rek bentak bising teu manggih deui tungtungna aing di dinya peureum bentak. Hehehe aing kiai mah nya nempunuk aing mah kiai nempunuk kitu deui resep. Makana deuleuk ku ente dina kitab man akroma aliman faqad akromani wa man akromani faqad akromallah wa man akromallah famawahu bil. Barang siapa yang mencintai para alim ulama, maka kata Rasul sama dengan memuliakanku. Dan barang siapa yang memuliakanku, maka sama dengan memuliakan Allah. Dan barang siapa yang memuliakan Allah, maka famawahu bil jannah, tempat beliau adalah surganya Allah subhanahu. Subhanahu. Makana ayeuna di dieu ngondang kiai, urang mencintai ka para alim ulama sebahagian daripada kita mencintai Kanjeng Rasul Muhammad. Lalu apa lagi wahai ustaz, wahai kiai, tanda kita kecintaan kepada Kanjeng Rasul? Kita memperingati dilahirkannya Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan bisa hasil ganjaran maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tiga faktor. Yang pertama bi'it'ami to'am, mere kadaharan alias sodakoh. Tadi ku aing kadeuleu di ruang istirahat aya papais, aya cau, aya bakakak, aya comro, aya sagala. Maka ibu deng bapa entong ayana ngarasa kerugian, ngaluarkan dana, ngaluarkan kadaharan dina waktu muludan. Eta insya Allah harta anu paratos ku ibu jeng ku bapa disodakohkan, insya Allah bakal ngiparatan kena dosa ibu jeng bapa di alam kubur. Betul? Ibu nu ditukang tuh, Pak Kiai abdi nyandak papais, sawareh ku abdi teh disimpen kanggo kiai. Nu sawareh ku abdi dibagikan, maka insya Allah papais ece nu dicana ke tempat pengajian bakal ngiparatan karena dosa ece. Tatkala ece engke di alam kubur rek digenir ku malaikat, dabongan di alam dunia na bengal, bongan di alam dunia tukang maksiat, maka eta papais ngahalangan. Malaikat rewas, cek malaikat ayat naon anjen pais ngahalangan aing. Cek eta pais, wahai malaikat, anjen tong nyiksa jelema ieu, anjen tong nenggelan jelema ieu, sok sanajan jelema ieu tukang dosa, sok sanajan jelema ieu tukang doraka, tetapi tingali hatena ku anjen, gede rasa cinta na ka Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buktina dina waktu peringatan maulidna anjeunna ngorbankeun harta bendana demi peringatan maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antarana kami sebagai grup papais. Alhamdulillah. Mak nu mawa cau sarua kitu. Ai ceuk pakuwu teh kuring mah kiai mawa bakakak bae dibagikeun moal mahi diasupkeun we ka kardus kiai. Alhamdulillah. Maka eta bakakake bakal diparatan di alam kubur. Bahkan lain ukur di alam kubur, tetapi di alam mahsyar pun eta bakal ngiparatan. Apal alam mahsyar? Alam mahsyar teh hiji padang pasir handapna keusik panon poe 7 jangkungna 7 tumbak, saha nu bakal selamat moal aya kecuali jelema nu meunang ridona Allah subhanahu wa taala. Ece tu nu sodakoh papais keur lembang di alam mahsyar ti handap panas ti luhur panas, seuleuneung papais ngiuhan di luhur, ece ngaler papais kinu ngaler, ece ngidul papais kinu ngidul. Nu sodakoh cau kitu, nu sodakoh bakakak oge sarua kitu. Bahkan lain ukur di alam mahsyar, tetapi dina cukang siratal mustaqim pun harta benda anu parantos ku ibu jeung ku bapa disodakohkeun bakal nyapaatan. Cukang siratal mustaqim cek dina hiji keterangan, hiji jalan anu panjang anu mana buuk malaikat dijieun 7 dijieun 7 dibagi 7 seukeutna alahmanan ti pedang handapna seuneu neraka nguntap-nguntap, saha nu bakal selamat moal aya kecuali jelema nu meunang ridona Allah subhanahu wa taala. Eceuk rek mentah cukang siratal mustaqim handap seuneu neraka, aya nu nulungan papais datang ka hareupeun, eceuk tumpak sirat tumpak papais muntang kana siratal mustaqim. Betul? Leres, anu sodakoh cau tumpak cau, anu sodakoh bakakak tumpak bakakak. Eta cek nu tumpak bakakak kana tumpak papais dadah. Resep eta dina siratal mustaqim ngan ka ibu-ibu ka bapak-bapak, kiai kumaha atuh kuring mah teu mawa nanaon. Insyaallah
Ia panggung anu bakal jadi saksi engke di akhirat. Ia masjid nu mana peringatan Maulid teh di atas namakan musola, di atas namakan masjid. Ia masjid di alam mahsyar ngagerowan ka ibu jeung ka bapa engke di alam mahsyar. Leres. Leres. Ia masjid di alam mahsyar gogorowok. Mang Maman. Aya Mang Maman. Mang Mangjum. Mang Tis. Mang Asep. Aing Asep mah tuh. Cek eta masjid teh kadarieu, kadarieu, kadarieu. Tulila datang Mang Sahro di harudung sarung. Cek masjid Mang Sahro rek ka mana? Kuring ngilu atuh di alam mahsyar ieu panas awan nulungan. Aing Mang Sahro keur waktu ngieun masjid ieu ngilu papatungan. Henteu. Keur waktu ngabangun ieu masjid ngilu ngujalan aduk. Henteu. Sugan eta geus beres masjid Mang Sahro ngilu berjamaah ka ieu masjid. Tah mun eta kakara henteu da ge. Terus Mang Sahro yang kumaha kuring ngilu atuh cek eta masjid. Sori, sori, sori. Mang Sahro teu dibawa ku eta masjid. Makana sing rajin berja teuing jadi urang mah berjamaah teh jigana kurang pati beuki heuh. Teuing ku pedah adana meureun kurang memukau. Da aing kamari umroh jeung Pak Bupati nu terakhir samemeh corona. Satu jam sebelum adan Madinah geus pinuh masjidna. Satu jam sebelum adan Makkatul Mukarromah geus pinuh masjidna. Teuing di urang mah jigana adana teu ngeunaheun. Da di Madinah mah adan teu ngeunaheun hayang nyaho eceu adan Madinah hayang. Ingekeun ge ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Madinah ta. Aya deui adan Mekah. Asyhadu an la ilaha illallah. Mekah. Aya dinuk ye. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masjid Istiqlal Jakarta. Aya dinuk ye. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mana eta? Masjid Raya Bandung. Aya dinuk ye. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jati pamor eta mah. Makana cek aing nu salah kuwu. Nu salah cek aing kuwu, cik aki-aki mah tong diaisniteun ka masjid, tong disina adan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lain di desa ieu unggul. Musala pengajian dieusian ku aki-aki jeung kunini lain di masjid ieu unggul. Tetapi di Sim Abdi, tetapi di Kuring di Banjaran, masjid 18 meter ka 14 meter dieusian ku aki-aki ngan opatan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mangkaning di kuring mah eta aki-aki heuh sok paheula-heula adan teh dibatur can adan dan di manehna meus adan. Tuh, dibatur can adan manehna meus adan, mangkaning heuh adan subuh teh paheula-heula. Tuh. Eta cileuh sagede bohlam keneh dina panona. Ya Allahu Rabbi adan subuh salah deui salah deui da geus linglung ari geus sakolot mah. Ayala sholat. Oh akbar. Cek aing pada eta aki-aki lamun bae geus karasa ti mana cik atunya tong idit ka masjid cek aing geus beres adan datang teh babaturanana tiluan saha aki aki-aki akhirna aki-aki nopatan musyawarah eta di masjid. Akhirna salat berjamaah dilaksanakeun ku opatan aki-aki saurang jadi imam nu tiluan jadi makmum. Cek aki-aki nu jadi imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ay, cek aki-aki nu kahiji. Oi, asa aya beurit liwat. Kumaha cek aki-aki nu kadua? Kehet. Sial lamun bae keur salat tong ngomong pamali. Kumaha cek aki-aki nu katilu? Atuh maneh oge ngageungeureuhkeun tong bari ngomong sarua sia ge batal. Kumaha cek aki-aki nu jadi imam? Untung aing teu ngomong. Tungtungna eta salat batal kab. Na'udzubillah summa na'udzu. Eta aki-aki geus maca Fatihah teh diteruskeun deui maca Fatihahna ditamatkeun. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Eta aki-aki lalagaan meureun maca surat nu panjang.
ceket aki-aki bismillahirrahmanirrahim wa syamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wal nahari idha jallaha wal layli idha yagzaha fadamdam alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tapi aki nu jadi makmum beki pusing bae ieu aing kakarak sarok ngaat amin dua kali ieu. Aye cing horeng aki-aki surat nu panjang teu bisaeun. Kapaksa eta aki-aki maca surat anu pondok. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka biasa bil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlili warsala alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Eta dina sarokaat amin sia tilu kali. Aki-aki beki pusing bae. Geus beres kitu teh aki-aki ruku. Allahu Akbar ngan abong geus kolot. Ari urang mah samping teh Samarinda ieu mah Samarengkel. Atuh pas ruku teh saweh palebah bujurna. Forma Arabna kadeuleuan jam salendro antung-antungan. Ceuk nu ti tukang teh alah meuli hideung-hideung teuing. Kumaha ceuk aki-aki jadi imam? Hideung-hideung ngeke head dadamelan Allahu Akbar. Bener salah salatna. Bener salah. Salah sia salatna gara-gara geus kolot loba pikun. Ngan hadirin rahimakumullah, naha kalalaki wungkul diwajibkeun salat berjamaah teh hanteu awewe ge kudu, kapancen awewe mah kudu di mas, kudu di imah, lamun di imah soteh, lamun awewe teu bisa, geus bisa tata cara salat geus bisa sapinah, geus bisa sulam taupe kakarakeun salat imah. Betul. Ngan kade ngagenggeureuhkeun awewe mah lalaunan sabab awewe mah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dari tulang rusuk Nabi Adam yang sebelah kiri. Saya tanya, tulang rusuk lempeng apa bengkok? Lempeng apa bengkok? Bengkok tuh, si bengkok kabeh tuh. Makanya aneh kata bapak-bapak dan ibu-ibu ada yang bertanya, kenapa wanita diciptakan dari tulang rusuk Nabi Adam yang sebelah kiri? Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang kepala? Karena wanita diciptakan bukan untuk menjadi pemimpin, bukan untuk menjadi kepala keluarga. Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang pundak? Karena wanita diciptakan bukan untuk memikul beban keluarga. Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang punggung? Karena wanita diciptakan bukan untuk menjadi tulang punggung keluarga. Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang tangan? Karena wanita diciptakan bukan untuk dijadikan boneka, bukan untuk dipermainkan. Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang kaki? Karena wanita diciptakan bukan untuk diinjak-injak, bukan untuk dihina, tetapi mereka diciptakan dari tulang rusuk Nabi Adam yang sebelah kiri, tulang rusuk dekat dengan hati. Mereka patut dipuji, mereka patut dicintai, mereka patut diberikan kasih sayang. Itu sia tepuk tangan. Aing ngaheujeun milan sia, ih icing bae. Makana awewe eceuk kudu syukuran jadi awewe. Sebab awewe ganjaran galade aya pagawean saeutik. Saya tanya di awewe aya head eueuh. Di awewe aya men eueuh. Di lalaki aya men eueuh. Aya mencret. Di awewe aya head sacak celak geti head nuku ibu eceuk diceksakeun. Setetes geti head nuku ibu diteteskeun, maka eta bakal ngiparatan 10 kali dosa perdosaan. Maka lamun eceuk dosana loba, sia mending head salilana. Jibruk tak kadinya. Lalakina pusing aing lieur. Heunya pamajikan geus dipake head terus. Makana saya tanya sekali lagi nyuguhan kana jadi salaki eceuk, ripuh henteu? Henteu, da duit nu geus disalaki. Lain nyuguhan salaki teh keur waktu anyar pengantin wungkul. Salaki nyatu di dapur oge aulah di kamar bae bau acep. Bau haseup dibau acep. Ancing lesot ge acing ecot. Oh, mimiti anyar pengantin mah cek paribasana boboko jeung centong-centongna disadiakeun yang japu dipangbeuleumkeun yang peda dipangmaiskeun. Goreng jengkol beuleum peuteuy teu katingalian sayur asem kerasa asin jeung amisna hayang samel dipangrenoskeun tambah cai sajemlung kobokan serbet teu katingalian. Sabulan, dua bulan, tilu bulan mimiti leungit kobokan. Opat bulan cai sajemlung ngilu leungit. Genep bulan jeung kejo-kejoan eueuh. Seuri sia da rumasa. Eleh. Naon sababna? Sabab awewe mah dikeureuyeuh teh mingkin bareuh. Sok sanajan pamabijikan bapa nu tadina geulis kawanti-wanti endah kabina-bina geulis bawani ngajadi endah lain pupulasan buki dang banyu karak panuncur leuk inten biduri beget ka daun seureuh dami sematak tijali ka tuma bibir ipis ti kueh lapis haris ngajepetir ka tumiri gadon nok sapotong bitis bisa dipake ngaca cangkeng lir kaya papanting birit ka jantung tangan ngagon lewa bujur ge dempok biola tarang rajah benterangan pipi ka tumirian ditilik digigin lengik ditetep jarum jadi sang ah capek aing. Saminggu aing ngapalkeun ogé eta. Makana eceuk sing someah kudu jadi salaki tah.
sing somea kanu jadi dawewe zaman ayah nama jang santri cekaima kawas angkot kumah setoran. Oh sia, mun salaki balik ngojingjingan duitna loba abah diibak kuci anet. Salaki lengoh balik, neng abah diibak kuci anet, manisya di walungan gujubar. Bari bibir teh monyong nyungcung nyungcung, hasepan siap pindah kena sungut. Aya lagu noge, dung keripit ahai tulang bawang, biwir nyungcung tegap lege duit, kasalaki ngajak perang. Aya nu kasalaki ngajak perang aya. Mun salaki gede hutang kasalaki wung wung wang wang di dapur piring brong breng brang anak jadi kabarerang aya nu pasia ngabarerang kana aya cek indungna teh kabudakna Ujang bapa maneh mah gelo cek indungna kabudakna Ujang indung siama edan budakna pusing bapa aing gelo indung aing edan paingan aing goblok. Mun salaki loba duit, kasalaki cawat ciwit, bari gutak gitak birit, ngabibit tak sayang berit. Nah, didinya eta mah. Makanya teruskan, nyanyiin teruskan. Jagalah suami, jangan kau sakiti, ridonya suami, ridonya ilahi. Balik deh, jagalah suami. Jangan kau nodai murkanya suami, murkanya mun salaki hayang nyandung kuece kudu didukung teu bisa diembung-embung danu ngora geus melendung. Mun salaki keur parusing ece ulah sok rarungsing tembongkeun bujur jeung pingping bukakeun kancing jeung sleting. Sia eta budak budak leutik sia tong ngilu seuri. Sia ngarti kitu. Ye urusan indung sia ya. Makana kade eceh sing somea kanu jacar jadi salaki betul makana cek dina hiji keterangan oge cek hiji kata alim para alim ulama eceh lamun rek kaluar ti imah kudu sing jiga hantu tapi lamun eceh kecicing ngejedok di imah jeng salaki eceh kudu sing jiga ratu betul leres dan siapa sebalikna eka pasar etiung joya baju intakun eterna rok lombang cinta ay molor jeng salaki siapa ke baju partai cua ay ngedon oge seleheng teripang nyandungkeun ge awe mah kitu mah. Salakina keur nyepretan remote ge tanah TV teh cepret cepret. Datang manehanana make kutang somplak gek diuk gigireunana. Buuk dirumbaikeun. Bari buku nu gede digebarkeun make sisir kerep surudut surudut. Cetruk cetruk aya tumila. Cucunguk aya di sieta mah. Leheng mun bari tengah waduk mah gigireun salaki. Tapi mana gigiran salaknya sebelum sebelum ngawaduk. Loh, teripang nyandungkeun gawe model kitu. Dengekeun urang jati pamor, dengekeun. Aing 11 tahun kawin jeung nu jadi pamajikan, aing can pernah ngadenge hitut pamajikan. Can aing mah. Paling ge mun asup ka kamar nganukur peledekna, peledekna. Meureun memeh aing asup ka kamar geus dibeakeun heula eta. Cing heula aing di waktu ye ngaji. Ka abdi tos 3 para 4 jam. Panginten anu nyampurnakeun kalia pangaosan insyaallah kersana guru urang sadayana al-mukarram panginten tisim abdi mah sakitu wae ece engke lamun ece penasaran teang wae aing ka imah lah ngabak-brak aing kedua nek tiluan di imahna lah kitu beng lah. Apunten Kang Kiai sim abdi apunten ka sadayana apunten ka ibu-ibu bapak-bapak bilih haya kalepatan sareng kaluputan anu ditawakkeun dosa gagagengna wabillahi taufik wal hidayah wal inayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.